Lain bah euy geuning hese nya. Sok ajaran heula tuh, sok ajaran heula. Ah embung hese teh tadi geus buka. Ah, mau aya kahayang tapi tanda hese. Eta salah wae geuning kalah hayo dicarekan. Ya, dikieukeun teh tuh. Nah. Lain atuh daripada nganggur mun dan pangasang-ngasang gaji atuh. Rasa gaji naon? Itu gara gaji leutik mun geus mintu pake ieu ye. Dan pangasang kaku maneh kaku ulin. Mana yang diajar ieu bah tuh. Ya, ngajar diajar teu bener dengan maneh mana kitu wae. Di pangasakeun. Di mana atuh gajina? Tuh, ditu tuh. Di tukang. Itu ditu dia di dapur belah ditu. Sangke ajarkeun deui heuh. Sok lahat nah. Kudu pangasakeun atuh. Bah, Naon? Arek minta cai. Iya gitu ditu ada cai mah. Lain di imah saat cai euy teu kabe etana teu kabe teu kabeuli. Sanyo. Heeh. Wah, aya belah ditu di. Pulsana beak. Tuh di tampian tuh ditu tuh. Pokokna ke capek heula ieu hayang capek lempang ti ditu tuh. Dan naon gawe? Kapan arek ka cai teh saat eta teh nahor cai eueuh. Oh, ji geloba cai mah lah. Di mana gajina teh euy? Bah di belah mana gaji teh, Bang? Mana? Oh iya. Oh, enggak saya iya, Pak. Ya, aing ngagawe itu nanti aku geus gua yang diajar nyieun tampi. Ini dia ah. Tahu ngagawe itu nanti. Lebar tah? Heeh, abah hayang oseng kangkung ieu teh. Oh, sok kok bae. Engke lah heula caina jang rumah nanti dieu. Di bae. Cai loba kangkung loba tah. Engke anu salah cai ngundur kangkungnya. Oh, sok. Engke heula cai ayeuna mah. Di gitu. Ngagawe kenak ya gitu. Yo. Ieu geuning aya maneh, Hang. Nah. Turun maneh eta? Cuma maneh? Rek minta cai ka si Abah. Masalah gaji yang kita si Abah ieu aing ngagawe keun ya euy. Cenah teh masalah gaji teh kitu. Kumaha atuh? Ini sama belakang gaji. Ini si rere ka aing nepi ka kitu goblok awas kok aing sia. Gua aing aya tugas di si Abah oge. Yo di si Abah mokot gerenah cai teh ya Gusti Allah kan jernih kieu. Geus pindah dah. Hah? Naon balik aing geus ngala caina. Naon? Geus ngala caina balik. Yo, lain mah eta teh sing seuketnya kala eta teh ngasah teh. Oh, atuh aing Karunya si Abah terus nepi ka dieu asahna, nepi ka tungtung. Arek. Heeh, sok karunya. Kitu tah ge arek. Bah nuhun nya cai teh. Oh, sok. Yo, naon itu ka si Ohang ditah naon? Ditah ngasah nya kumaha? Ditah ngasah ngaji. Gaji. Anjir, tingali gerajik ngasah teh kitu. Naon? Ah, moal bener ngasahna ge. Beja-beja abi beja abahnya. Oh, ji. Bejakeun ka dieu bisi kudu. Heeh. Paham baliknya. Ji. Geus ada teh. Nan? Ngasar gaji geus. Encan. Mintul keneh euy. Aya ngasar gaji siga kitu sing bener teh. Nah, kumaha? Eta mah beunang dipake kitu mah. Ya kumaha Aya tuh? belegug teh maneh mah ngasah teh. Tuh ku kikir tuh ditu tuh. Eta mah di bagian gaji. Dasar kulit kapoe, terus ganti, tah rambut terus ganti.